Betul pundukna tinggol pak ke jelema teh. Urusan kematian teh aneh jika di rumah sakitnya merenya mati teh aneh di rumah sakit. Is jadi hiasan rumah sakit nya maut. Oh, rumah sakit gede mah. Sakedeng nguing dibawa balik dina ambulan. Sakedeng nguing ambulan teh nya. Kuat 5 menit sakali model di Hasan Sadikin atau wana di Cipto nya. Secara aneh we urusan maut itu. Kaya di rumah sakit detik mah mautnya kaget. Ibu sering maut. Jarang teh gitu nya mautna teh setahun 2 kali itu nya rumah sakit detik mah. Di rumah sakit gede mah moal poe teh, lain hiji 2 teh. Mau di Maluku gitu tah. Jelema mah kitu tah, yaspi kudima, lain ungkul silih buriakeun, silih paehan jelema mah nya. Tak malaikat protes, ya Allah abdi we cenah atuh. Anu jadi khalifah teh. Mane masuk protes kami leuwih nyaho daripada urusan anjeun. Daripada anjeun nyawan kami cicing we. Lamunnya mane sanggup jadi khalifah di muka bumi, ke dites nya siap Gusti cenah. Aya Nabi Adam di papatahan tangke nu kieu ngaranna gayungnya. Tanukin monyong-monyong aseupan. Tah ieu anu bangsa paranjang sukuna kieu ngaranna kitu nya Tajungan kitu nya. Kenu kieu ngaranna teh anu kitu ieu tah manggis manggunya bujurna tah aya ciri. Papatahan kabeh ku Gusti Allah teh nya ngaran-ngaran di muka bumi. Pak dites teh nya wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Nabi Adam mis di papatahan ditanyakan coba sok naon yang ngaranna malaikat coba Adam jawab gayung Gusti dari di papatahannya ngeunah si papatahan lah ujian diberi lembaran jawaban yang lain. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha seluruh musamayat diceritakeun nugeus aya harita nu can aya coet batu can dijieun harita mah. Kita ngaranna teh coetnya Adam ngaranna teh ke di akhir. Bakal aya ngaranna traktor katanya ngaranna tah. Geus di ngaranna baheula. Kabeh teh mungkin geus harita aya harita can barangna kitu nya. Harita katemu harita henteu ini. Ege Allah Taala arek ngamuliakeun ka Adam seperti kitu. Papatahan ku Allah tanya, tapi ka unggul menang ujian gitunya ngelehkeun malaikat. Iya akramaka Allah ngamuliakeun ka anjeun ku musyahadah bere heula musyahadah ashadaka min qabli ayyas tashadaka di luhurnya atas Allah beri musyahadah samemeh dipenta ka jelema. Can aya tugas musyahadah teh. Geus dimusyahadahkeun ku Allah. Majdubinnya. Can diperdi eta naon. Brae ka Allah heula. Tangke geus aya ta musyahadahna. Kakara ditanyakeun. Jeung di ngaranan tah ieu teh musyahadah teh muayana. Teh teh muraqabah geus aya. Beda jeung urang kitu nya. Aya 70 kali mah dicaritakeun lewat kana cepil urang disebutkeun muraqabah teh naon. Tapi ka kieu we eta poho deui. Ai bapa mah karuhun kitu nya pinter bapa mah. Turunanna urangnya belet kieu. Turunan ti bapa mah teh Nabi Adam pinterna. Nurun ka saha nya belet kieu. Henu belet mah kitu nya Abu Jahal. Bapana bodoh Abu Jahal. Karuhun urang pinter. Sakali dicarioskeun teh ngaranna ieu ngaran ieu teh hilap deui Nabi Adam kitu. Ari urang. Nah disebut muka sapah teh nah poho deui sok we ngadeng. Pas sapah naon nya poho deui. Saya 100 kali maliwat dina tepil urang. Ku poho deui kitu nya. Majdubin mah dibere ku Gusti Allah musaadahna kakara gitu ayastas hadaka jadi ashadaka min qabli ayastas hadaka ngamusahadahkeun ka anjeun sameme dipenta
Yang dipenta musyahadah. Yang ngeunangan begitu dipenta tidak geus aya. Dipenta ku anak duitna aya yang ngeunah. Pak beli buku. Pak beli sepatu atuh Pak double kieu sepatu. Sok atuh sepatu kumaha? Aya da duitna. Coba lamun eueuh. Rek ngajual pareda can panen. Rek ngaju ka tangkulak can ngujeuna da. Nya ka mana teh cicing ejang ngelawayanna nya. Wayah kumaha bae sepatu ngelel kieu kumaha sih? Erakeun anak bapak. Boga sepatuna soek kieu. Bingungnya jadi teh aya teh ya. Diminta ku Allah Ta'ala. Sok anjeun mukasabahnya, anjeun musyahadah, anjeun muayana. Nu kumaha teu nya hese nya. Tapi lamun ku Allah dipaparinkeun musyahadah, diminta. Paparinkeun mukasabah, diminta ku Allah. Paparinkeun muayana, diminta ku Allah. Gampang nangis aya gitu. Tah. Allah teh nu sakitu. Ketika Allah aya rek ngamuliakeun ka jelema, diberi heula ku Gusti Allah teh musyahadah. Diberi heula muayana. Sunatullah lain politik jeung jelema mah politik teknis ieu teh. Di Allah mah teh teknis kitu we geus. Sunatullah geus jadi apal Allah kitu kenyataanana kitu. Nah, jalma anu ku Allah Taala dimusyahadahkeun, tuluy diminta musyahadah. Terus diminta musyahadah, gorolannya dakar tahu bilisan nikah. Dikira ke Allah. Diminta musyahadah, dibantu aku. Dari alam gelit teh di dia. Di alam syahadah. Dinyatakan aku dikir lisan. Atau wa ibadatika. Ibadah anjeun sejen. Dikir ke ibadah gitunya. Nah dikir khusus itu ibadah lewat dikir. Ada ibadah mah umum, naon baik. Ibadah mah ku maca Quran, ku salat, ku ngaji itu ibadah atau di galeri sawah ibadah. Nah, di mana anjeun ayeuna geus diberi musyahadah, tuluy diminta musyahadah. Lanjut urang zikir kulisan, ibadah praktik ibadah sesuai dengan ditugaskeun Rasulullah wa wajadta biqauli wasilka. Ketika orang zikir, ketika orang ibadah naon bae bentukna jeung di mana bae tempatna wajadtahu biqalbika wasilika. Manggih ibadah teh ka Allah ku hate jeung kusir, tapi lamun anu di jerona teh musyahadah, ibadah jalan, zikir jalan kulisanna teu manggih Allah jerona. Anu diberi heula musyahadah. Sajaman anu jerona saya musyahadah, tuluy diminta musyahadah, tuluy manehna zikir, manehna ibadah, manggihkeun ka Gusti Allah ku hate jeung kusirna kitu nya. Manggihkeun ku hate karena sifatna mangikeun kana kusiri ka zatna gitunya kapangi ku hasatun dari jeung basorna kana apalna dibere kamuliaan ku Allah di karomati salasin tilu kamuliaan tilu kaunggulan tilu kamuliaan pikeun jalma anu syahadah ka Gusti Allah pikeun jalma anu dikir dohir hatena jeung sirrina milu dikir tegasna milu manggihkeun ka Allah. Begitu manehna ngaji kapangi jeung Allah dina ngaji. Itu manehna turun ka sawah moal pacul manggihkeun ka Gusti Allah dalika manehna macul ateuna macul manehna. Berangkat ka pasar manehna belanja naon ketika manehna belanja teu poho ka Allah manggihkeun hatena ka Allah ku baku qalbina jeung ku sirrina kitu nya. Nah, jama'alaka biha ulama khairul mahamid tegasna ngumpulkeun Allah ka anjeun ku sabab eta nu tilu teh nya ku karomah teh kula mafahir saban kagungan mahamid di mana jalma geus dieunteupan tilu kamuliaan ieu maka teh jalma dipaparinan ku Gusti Allah saban-saban kaagungan jeung saban-saban pujian mana al ula kahijina tilu karomah teh annahu sanyana Allah jala ngajadikeun Allah ka kanjeun dakiron lahu anu eling terus ka Gusti Allah bilisani ka badatika ada rebal batina hiji kamuliaan ti Allah anu hese dimiliki ku umumna jalma Allah ka jalma anu geus bisa dikir cara tadi atau musyahadah tadi Allah nakdirkeun ka jalma terus mayang dikir ka Gusti Allah kulisan ku ibadah dohir jeung ku ibadah batin itu hese teh anugerah kemuliaan bisa dikir mayang ka Gusti Allah dibikinkeun ka jalma anu geus musyahadah hatena ka Gusti Allah.
Hiji kamuliaan eta teh. Kamuliaan jeung penghargaan anu luar biasanya. Musyahadah teh. Tak ukuran anak itu tah. Karena jelema samemeh menghasilkan segala tingkatan dina ibadah khususnya dina suluk. Pan awalna teh ilmunya. Kan dina taroki teh aya 8 tingkatan anu pokok. Timidi tobat, sobat, ridho, syukur, juhud, tawakal, khauf, roja, mahabbah. Eta 8 di mana geus nepi kana makom mahabbah ku Allah di paparinan makom mahbub 10. Panghanapna samemeh ayeuna tobat naon tolab kabeh ngaji makom tolab jalma anu ujungna engke rek di paparinan caang ku Gusti Allah hatena di paparinan marifat ka Gusti Allah hatena dina tolabna keneh geus ngeureuyeuh na tolabna geus ngeureuyeuh manehna balik ka Allah sesuai jeung irman wae di manehna beda deui jeung jalma anu lambat keneh kana di paparinan caang hate atawana moal dibere awal belajar mah teh teu papanggih jeung caang hate teu daekeun balik ka Allah. Contoh seperti produk santri diajar ngaji teh kerpas ilmu alat, ilmu nahwu atau ilmu sorof. Nah haluang we kitu nya nasrif atau ngias. Unsurunna unsurinna ari kitu areling. Da ku guruna ge teu tidak eling syariat namanya. Nepi ka jadi ajenganna ge kan eling-eling. Kitu we gitu. Nepi ka jadi kiai, nepi ka jadi bahyai di Banten katanya. Namun di daerah Priangan Timur geus jadi uwa, geus jadi ajengan, jadi we. Beak lah ngaran itunya, ngaran kehormatan. Anger we teh eling kitunya. Da teu dititah eling tajalma anu ke. Tere dibere eling ku Gusti Allah. Tere dibere cang hatena ka Gusti Allah, maka awalna teh kitunya ku Allah teh dibere eling dibere cang hatena mimitina teh kitunya. Kami ceceroskeun kamarin. Nu man asraqat bidayah tu teh ya. Jalma anu mencorong mimitina bakal mencorong akhirna. Nah, jalma anu ku Allah taala lagi anugrahi bisa eling ka Gusti Allah awalna ge geus manggih cara balik ka Gusti Allah. Manggihna ima dipapatahan ku guruna, wa ima manggih sorangan. Panu mana aya anugerah ti Gusti Allah kok guruna teh mapatah kadenya sanajan bari ieu ngaji lain ngaji ilmu kapangeranan, tapi ngaranna ngaji ulah sampai jadi padila carana kade sanajan keur ngaji ilmu na oge sing eling ka Allah. Urang ibadah balik ka Gusti Allah lewat ngaji ilmu nahwu. Ibadah ka Gusti Allah lewat ngaji ilmu sorof. Da keleng nyaritakeun urusan kapangeranan ieu mah kitu nya. Nyaritakeun leuwih ngairoban kalimat atau ngabentuk kalimat kitu nya. Tapi lantaran manehna hakikatna mah duka moal dibere, duka lila keneh. Teu aya da guru teh mah patahan komo eling sorangan. Nya teh nepi ka jadi ditamukin dah balik ka sabalik ke jang mahi lah. Israda masa gimana ujung gara balik. Bejakeun kalemur gara nyin madrasah nyin pora kitu nya masjid nu gede. Kiai muda arek balik gitu nya. Pika balik teh can eling ka Gusti Allah. Tajalma nu ku Allah ke di hareup atawana geus deukeut kana arek eling ka Gusti Allah atau rek di paparinan eling ka Gusti Allah awalna teh balik ka Gusti Allah. Hubunganana jeung masalah musahadah anu jadi kamuliaan teh boro-boro prak musahadahna keur maca Quran menang 1 juz menang 2 juz tuh di televisinya batur awewe umurna geus lain umur leuleutikan geus rada loba makan uyah na teh jelema. Jigana lamun dikumpulkeun uyah geus beak sakarung mah teh jelema. Umurna 73 tahun eta we. Madon datang ka Masjid Kubang Mas. Sakali ngaji sabaraha 5 juz cek maneh teh karasa. Nah, gelut we ngaji. Teh cangkel 5 juz sakali ngaji teh. Cek manehna anugerah kitu nya. Anugerah kehormatan ti Allah ngaji di tempat anu istimewa, tempat anu ngeunaheun cek manehna kitu nya.
Nah, ayeuna boro-boro musahadahna kitu. Dina salat atau dina maca Quran dina naon wae. Ilmuna ieu, ilmuna musahadah. Sering bisa diceritakan, bikin pembakar semangat. Ilmuna musahadah, ilmu anu jadi penyebab ngantirkeun kita jalma jadi eling ka Allah. Ilmu anu jadi penyebab atau menjembatani kita jalma jadi bisa zikir ka Gusti Allah anu dohir anu batin. Sahurup tina ilmu tah padilahna lamun ukuran sodako leuwih daripada nyodakokeun dunya jeung isina cok. Kumaha kaunggulanna eta keagungan jalma musahadah. Boro-boro prak musahadahna keur maca Quran atau prak musahadahna keur ayeuna maca selawat atau prak musahadah keur salat manehna keur ngajina tanya keur ngajina balik ka Gusti Allah. Artina eta ilmu teh jadi jembatan pikeun gerbang balik ka Gusti Allah. Nah, sahur tina ilmu lamun dikukur padilahna leuwih daripada nyodakokeun dunya jeung isina. Atau make dunya gonya euna. Sadesa jiwa dijual. Lamun sahektarna 350 juta. Sawahna wungkul 250 hektar leuwih. Encan darat geus sabaraha miliar ieu nya. Sabaraha triliunan sadesa ieu. Sodakokeun kabeh. Jauh sanaon-naon kakara sadesa ieu. Sadunya jual kabeh, jalemana jual, berlianna jual, nunggus aya nu can aya jual kabeh. Pangeus siaratan, pangeus sarutan jual kabeh. Can nitih jeung padilah hiji ilmu, huruf tina ilmu anu jadi penyebab nepi ka Gusti Allah. Itulah keunggulan. Urang lamun hayang ningali naon sih pamatenanya mapahir, mahamid. Naon keagungan kerjaman musahadah teh atuh? Ya, tapi anu seperti itu tah. Keagungan atau muliaanana, gede na hargana musahadah katanya. Kumaha musahadah terus apa itu anu sakitu teh teu ditangtukeun. Sugan eta musahadah dina salat unggul teu. Di mana bae? Keur ngarit, keur ngakebot. Atawana keur macul, atawana keur ngaramet, keur ngarabu. Di mana bae musahadahna? Rek di masjid, rek di jalan, rek di sawah, rek di pasar, di mana bae gitunya musahadahna. Maka keunggulan dihasilkan terus ku zaman musahadah. Mantap, tuluy upun kana doanya. Hubungan jeung doa. Doa anu ijabah kontan eueuh deui anu ngadoaana teh Allah ka Allah kan gitu nya. Dicaroskeun dina hanca kamanyrkeun kapangi. Hanca penting. Lamun urang ngadoa nu mentana teh urang ka Allah lila atawa moal hasil. Sabab ai menta ti hadap kaluhur eta sok hese. Barang penta urang ayeuna ieu boga bangunan yang dibantu ku pemerintah menta 200 juta atau pemerintah kayaknya eta proposal geus aya 40 mah proposal can meunang-meunangnya hese menta ti hadap kaluhur mah. Tapi boro-boro SBY nya ayeuna Pak Bupati we menta ka urang Ciulan anu keur ngebon kacang atau keur naon kitu nya atau keur panen-panen. Tolong urang Ciulan si anu Mbah Haji anu mah wing kirim beas 5 karung, ketan 3 karung, beas biasa 2 karung gitu. Deuh moal diisukeun buru-buru nya. Buru-buru. Ai ti luhur ka handap mah babari. Tapi ti handap ka luhur hese. Urang menta ka Allah nya jadina teh hese sulit. Jika dijabahna lambat atau anak teu ijabah sama sekali. Tapi lamun ayeuna tiluhur kahanap kitu nya gampang. Ajalma ayeuna dina ngadoa lamun mentana ti urang menta ka Allah ese dihandap ka luhur. Tapi lamun ayeuna nu mentana Allah kitu nya gampang ai mentana Allah. Jadi keur urang ngadoa teh nu mentana teh lain urang tapi Allah kasaha ka Allah mentana. Saru aja kurang ayeuna menta ka urang sorangan. Ceker tegah teh meuli coba atuh duitna aya urang nu mentana kurang nya langsung jadi harita urang hayang naon duitna aya di urang Allah goni sugih teu kekurangan segala sesuatu Gusti Allah nu mentana ka Allah nya gampang kan aduh teh kitu tegasna urang eueuh nu aya Allah ngaranna musahadah nu mentana teh Allah ka Allah ari ngaranna musahadah teh ruyatul haqi bil haqi ningali Allah ku Allah ka Allah mentana Allah ka Allah kitu nya lamun dina urusan doa mah lamun dina tarik mah ruyatul haqi bil haqi musahadah di makompana ningali inna Allah ka Allah
Mentana ka Allah, Allah ka Allah katanya. Riyatul haqi beda dia jeung musyahadah di makom bako. Riyatul haqi fil haqi dia musyahadah di makom bako mah dari ka urang eling ningali Allah dibelah diteun urang nu keur ngadua teh. Ningali Allah dina belah diteun makhluk, ningali Allah harita urang keur ngadua belah diteun urang teh. Musyahadah kan Allah keneh ka Allah kitu nya eta mah disebutna tereh. Mendingan cenah anger uing geus diajar oge. Ngadua seperti kitu dilepaskeun teu boga rasa naon wa Allah we tinggal pada malan Allah kitu nya. Nyunkeun kadat Allah mending anger wae kitu nya. Teu karasa kitu nya teu aya hasilna mah teh teu karasa ijabahna. Anu mahal mah eta tah suhudna. Urang menta paling nya lamun menta bangsa urang. Kieu lamun menta ka Gusti Allah. Darajat urang kieu da moal anu menta hayang meuli kapal ieu nya. Moal si abah yang meuli kapal moal paling menta di 5 juta 10 juta gitu ya menta nate deutiknya 10 juta ai musyahadah tadi leuwih daripada dunya jeung eusina sahurupatina ilmuna komo musahadahna lawan harita keur ngadua balik ka Gusti Allah tegasna anu menta nate Allah Allah ya ngaranna musahadah eta kauntungan gede anugerah gede jamun dipaparinan keur ngadua ko ditakdir nu menta nate Allah ka Allah eta teh ngaranna ijabah kontan anugerah anu gede leuwih daripada sedekah dunia jeung isina sekali urang ngadua bari musahadah ka Gusti Allah komo lamun loba bacaanana nya kakaraku sahurup wae padilahna leuwih daripada dunia jeung isina mantap ijabah kontan teh kitu nya ijabah anu paling berharga nyata ningalina jaman nu ngadua ka Allah keur manehna ngadua suhud musyahadah keur manehna ngadua hiji tah ngajadikeun Allah ka urang teh jadi tukang zikir terus ka Allah deui jeung batin dohirna zikir ibadah batinna balik ka Gusti Allah walau la fadluhu lamun teh mate padol Allah nya lam takun ahlan lijuriani dikrihi alaika lamun teh padol Allah moal dek dikir ieu nya urang teh lamun teh padol Allah moal bisa dikir ieu dohir batin oge urang teh boro-boro batinna dikir dohirna ge moal daekeun lamun teh padol Allah timiti dohirna tapi ka batinna eta dikir teh adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala tak kamuliaan di Allah subhanahu dia nakal majbulun ala nafsi sanajan mah diwatkeun kana kurang wal kasri jeung kedul urang mah geus dari sifat aslina teh kedul wal kutur jeung pegkat we jeung Allah teh nya saeutik ayeuna balik ka Gusti Allah lolobana pegkat deui kitu nya boro-boro keur loba batur boro-boro keur ngariung jamaah jeung batur sorangan nya dikir peuting eta geus soloyong ka mana berebet ka sawah berebet ka pasar geus natangga kitu nya geus ka mana we kitu nya pengalaman urang teh aya pekerjaan nu di hareupan cos deui cos dikain si hate teh memang watakna jelema kitu tah mata hese oge kitu nya jelema teh hayang mayang dikit teh hese lolobana putur memang sifat aslina jelema eta nafsu kurang terus jelema eta kasal kedul malas jelema nya nah eta urang teh anu di diperdih di ilmu suluk teh nya eta tah urang teh supaya ngahapus sifat nafsu supaya ningkatkan karena predikat atau ningkatkan karena nilai-nilai ibadah orang supaya jadi maksimal kaduana ngahapus kaslu geunya urang teh ngahapus rasa kedul atau ngerasa malas wal putur jeung ningkatkan ulah sampai eling teh putus-putus mending putusna teh lamun akur mah nya enak putus 5 menit apa 5 menit mending gitu mah putus deh 10 menit eling deh 10 menit iya mah putus ayeuna mah temanya eling 5 menit putusna 3 jam urang-urangnya. Memang suatu eta teh nu kudu diriadohan kurang. Anu kudu dimujahadahan kurang kitu teh nya. Dididik terus, dilatih terus supaya nu putus-putus kitu teh kitu nya minimal seimbang heula, minimal. Eling 1 menit, poho 1 menit, eling 2 menit, poho 2 menit, poho 3 menit, eling deui 3 menit. Itu minimal na usahana kadituna kitu nya leuwih. Eling 3 menit, pohona 2 menit. Eling 4 menit, pohona 3 menit. Terus itunya nepi ka akhirna mayang eta. Hilang bayang marang mayang anu terus-terusannya nepi ka makom dalal nya teh beniji hal anu enteng itunya. Nepi ka makom dalal upama teh mah urang eling 4 menit, poho 3 menit. Eling deui ka Gusti Allah. Eta teh geus kasupkeun kana eling banyak nu di makom dalal. Majbulatun ala nafsi wal kasali wal kutur jelema memang diwatakeun eta watak eta teh kudu
orang diriadoan, orang kudu dikendalikan. Pahusul dari kami natun pelantaran gitu hasilnya nugrah hati Gusti Allah minna hasilnya musyahadah hasilnya dikir dohir batin minna nugrah hati Allah lain hasil ngaji lain hasil puasa lain hasil wiridan gitunya bisa nabalik eta teh anugerah bener-bener luluberan ti ka pangeran dianugerahkeun ka hamba Allah anu manehna arep hayang deket atau yang takorup ka Gusti Allah. Wa fadlun kapunjulan lain laladangan padol di Gusti Allah alaika ka anjeun. Ai padol teh pemberian tanpa tukeran itu padol ngaran. Ternyata sok dicontohkeun ai padol teh seperti gaji ka-13 gitu nya. Di pegawai negeri lebaran teh sok meunang gaji ka-13. Ai bulan mah 12 tapi gajina 13. Teh padol di Gusti. Kasa dipikeunna ka pagawe anu taat. Kapagawe anu bener digaweana sok aya gitunya di perusahaan misalnya padol jadi pemberian anu tanpa pekerjaan bonus di perusahaan anu bulanan bonus anu per 3 bulan sekali anu per 6 bulan sekali anu per 1 tahun sekali aya bonus di perusahaan sok kasaha dipikeunna lamun urang ningali siaran televisi pamari anyar keneh guru teladan se-Indonesia gitunya dipilih se-Indonesia guru teladan dengan menang 5 anu menang keunggulan 5 besar keunggulan 5 dipres gitunya jadi 3 besar akhirnya jadi menang juara guru teladan sa-negara se-Indonesia teladan nasional sabaraha anugerahna luar biasanya duitna gede gitunya diberi anugerah gitunya fasilitas rumah anu mewah gitunya lantaran naon? Lantaran jadi teladan, diberi bonus gitunya. Amun kudu meuli mah tah guru yang gurunya mewahnya hese. Sanajan rada gede ge gajina, tetepna be aku harianana gitunya. Amun taya anugerah ti Gusti Allah artina taya bonus gitu anu gede moal ujug-ujug buka kabeungharan ieu seorang guru mah gitu. Ya diberi fasilitas anu luar biasa, kendaraan mewah gitunya manehna. Lantaran naon? Lantaran jadi teladan. Lantaran benar, lantaran jujur, lantaran cerdas, lantaran manehna kreatif gitunya. Ya kayaknya pada Gusti Allah. Pemberian Gusti Allah dipaparinkan tanpa kerja, kasaha, sarua. Contohna manu tadi, dibikir teh ka jalma anu bener-bener gitunya. Nu dipikanya aku Allah. Nu menang pada da pagawe anu teu bener mah gitunya, pagawe anu nakal. Boro-boro diberi bonus. Boro-boro diberi ayeuna THR nya malah diusir. Namun pegawai negeri dicopot tanpa hormat gitu tidak hormat, homo abri banyak ditonton, disiarkan di televisi, dicopot manehna gitunya, bintang-bintang dicopot, bajuna dicopotan gitunya. Baju tabungan manehna teh eta anu nakal,ege hamba Allah anu dipikanya ku Allah, maka dipaparin fadl ti Gusti Allah. Musyahadah ka Gusti Allah gitunya. Atau lain laladangan tapi fadl teh ngan dibikeunna ka jalma anu dipikanya ku Allah. Jalma dipikanya ku Allah nya anu bageur ka Allah. Da urang ge anak sana jelema bahkan aya hiji nu nyelapkeun nya, ieunya eta mah dapang bageurna kitu nya. Fadlun alaika min aina anta hatta takuna mahalan dipilih. Di mana tuh aya anjeun hatta takuna sing aya anjeun mahalan zikri tempat dikendalikan ka Gusti. Lamun ada kana sifat pokona jelema watakna kurang, watakna kedol, balas, watakna putus-putus soal gitunya, kesempatan pikir bisa dikirmayang mun kitu mah. Omodin nyutaati jeung tempat bikin wa ta'ala fi jeung cuma dari ka Allah. Lamun teu aya fadl Allah. Fadl Allah dianugerahkeun dilebirkeun kana hatena jalma sehingga jalma jadi musyahadah dipikanya we ku Allah gitu. Dimuliakeun ku Allah gitu. Ku kamuliaan karomah-karomah anu tilu ieu. Wasani kaduana annahu Allah Ta'ala ja'ala tamadkuran bihi. Ngajadikeun Allah ka anjeun madkuran dipieling bihi ku Allah. Nomor kedua, jalma anu meunang fadl Allah anu ngusahakeun selalu terus hayang maripat jeung musyahadah ka Gusti Allah. Kamuliaan nomor kedua dipieling ku Allah, kumaha dipieling ku Allah biaya kula. Saya kira jalma teh ditakdir ngomong, hada waliul a'yun. Ada sopiyuhu di masaliran Allah. Ada mutaruh ieu pilihan Allah. Wa dzakir ieu tukang eling ka Allah.
Ieu mah jalma anu tukang ibadah ka Allah nih. Ieu mah jalma tekun dan terus dibere nama-nama pujian gitu nya. Ditakdir jalma teh muji ka eta jalma. Jadi jalma anu nomor kadua jalma anu geus ku Allah taala dipikanya diberi musyahadah, tuluy manehna musyahadah. Praktekna dzikir eling ka Gusti Allah dari tin batin gitu nya. Bayan kaya waktu gitu nya. Maka nomor kadua ku Allah disebut ku Allah, dipelin ku Allah. Carana nyata jalma teh ditakdir nyebutkeun eta mah tukang ibadah. Pantes eta mah tukang ngaji eta mah. Pantes eta mah jalma marifat ka Allah gitu nya. Oh eta mah atuh bisa jadi waliullah eta mah. Berang eta nyebutkeun Syekh Abdul Muhyi wali, Syekh Abdul Qadir wali gitu nya. Eta teh ditakdir ku Gusti Allah artinya pieling ti Allah teh. Jadi mielingna Allah ka makhluk Allah seperti kitu tah. Jalma ditakdir ngomongkeun atawa nyaritakeun kaalusan jeung kana darajatna eta jalma. Nomor 3 idhaqaqo karena netepkeun Allah aya asbatan netepkeun Allah disebatakan disebutkan Allah aya susiata hujat Allah di daladeka di muh anjeun waya ma adharahu biar itu khususiat teh ma perkara anu ngaduikeun Allah kana ma alika saja min anwarid dzikri dina cahaya dzikir di mana atuh hakikatna jelema jadi nyarbutkeun kakasih Allah pilihan Allah tukang ibadah Allah tukang dzikir tukang Allah teh eta teh hakikatna mah timbul tina cahaya dzikir allati istanara biha dawirata cang dikir anu tijero nyenter gitu nya doirota karena doir aja dua batin akanya karena batin ataha kok khususiyat maka nyata yang khususiyat gitu khususiyat ada kalimu anjeun sababun fi dikrika jadi sabab karena dikir anjeun bihi ka Gusti Allah ai intisabu ka tegasna dibangsakeun anjeun lahu ka Gusti Allah abdi Allah waliullah tukang ibadah ka Allah tukang taat ka Allah waman kanat lahu adna nisbatin inda malikin saja manu aya lau kasih man teh adna naon adna nisbatin serendah-rendahna nisbat inda mulkin min mulki dunya inda maliki min mulki dunya munguraja tinu raja dunya karo ningali anjeun kasiman ya sunua ngaraksaka eta adna nisbatnya waya padu jeung tegasna ngaraksa silama akan adna nisbat waya pro jeung rumah pihak itu adna nisbat wajib binafsihi imbisaton inda dikriha mereka disebutkan anak contohnya urusan dunia enak ini saja mah disebutkan ka raja mudurang ka presiden serendah-rendahna nisbat atau serendah-rendahna pekerjaan anu di sekitar presiden naon babu pekerja dapurna atau di mana ada mola geuning sok ka Jakarta eta mah atuh janten kepala babuna Pak SBY. Bunga tuhnya disebutkan kepala apalagi sebagai ajudan presiden Guatemala. Naon lah serendah-rendah nisbat. Oh eta mah tukang istrika bajuna presiden. Leutik banyak istrika. Eta sok di mana ada malah eta apa ada malah sok istrika baju RT. Banyak dong leutik banyak derajatna. Sanajan istrika tapi presiden gitunya. Raja jadi luhur darajatna sehingga pekerjaan eta teh dijaga katanya ulah sampai lepasnya pekerjaan gitu teh soalnya bari sebenarnya mah rendah gitu istrika atau mana nyangu nah, tapi kalau antara di raja gitunya waya probiah disebutkeun ada tukang babu teh teu ngarasa era di mana pegan tengah babu cenah gitunya di mana di Pak RT ngababuna pada daerah banyak disebutkan babu tapi babuna presiden bunga ya perwaya di nafsiin bisa kan mang dina hatena teh ngarasa jembar ku disebut babu teh indah dipihak nalika dicaritkeun babu presiden pakai babi hadin seperti di ma'alati sirta tudkaru ya fil ma'ala kumaha tuh urang ayeuna komodeui gitunya dibangsakeun ka Allah anu Maha Agung alat yang sirta jadi aja tudkaru dipeuling dia kalawan eta nisbat fil ma'ala di tempat malaikat anu malut lain hukum di dunia jalma ayeuna anu jadi nisbatkeun ka Allah sebagai hamba Allah abdi Allah tukang taat ka Allah tukang ibadat ka Allah katanya jadi marifat kalau jeung sajabana kasebutan kitu lain di dunia wungkul rame di langit objeknya di langit ge sarua gitu milu nyaritakeun atau milu nyaksian gitu nya kana tahabaanana kaabdieuna teh jalma bagus ya Allah. Wa indal mu'minin juk mu'min akhir dahri nepi ka akhir zaman. Nepi ka iraha eureun gitunya sebutan waliullah Syekh Abdul Muhyi.
nepi ka iraha eureunna kitu nya sebutan wilayah kasih Abdul Qadir nepi ka kiamat moal eureun sapanjang aya teh mukmin terus malah semakin bertambah jelema disebutkeun wali kitu nya wali-wali anu geus kurang saya dianggap eta seorang wali ilahi dari nepi ka sepanjang masa kitu nya akhir tahun. Painaman mata minal ulama wasolihin alladzi tasala dikruhum sanajan man maut minal ulama pirang-pirang ulama wasolihin solihin alladzina jalma-jalma kafir faturo dikruhum seueur dikirna itu ulama li qosna taala yat qosanau tetep pangalam alaihi maut jalmana tetep pangalam nama moal eureun-eureun walayan pati moal putus kitu nya naon dikruh dicaritakeun ana wa doa'u jangan doakeun lau kasih jalma aman mata jeung saja man maut si jalma min berihin tapi nalinti solihin linti lama lil mukminin mata dikruh langsung begitu maut eureun we dicaritakeun ana kitu nya jadi tadi caritakeun dari kenang deui kitu nya mahus Gusti Allah taala saya kami pentasana kalau Allah taala idha pokok orang lapat pokok ikut sabdi cabang alama qabla wa mana jala kang jadikeun Allah ka anjeun madkurun dicaritakeun bihi al madkur pahakoko makanya nisbatun nisbat Allah ada kan mau anjeun inti sabuka tegasna dibangsakeun anjeun law ka Gusti Allah fa yakunu dikruka bihi aya naon dikruka eling di eling anjeun di Allah tahqiqan menyatakeun nisbatika pikeun ngabangsakeun anjeun law ka Gusti Allah dua tang anugerah jalma anu musyahadah Allah taala diberi karumat anu tilu kaduana anu diceritakeun di dunia di alam dunia di alam langit gitunya ku Gusti Allah masyhur dimasyhurkeun suarana bahwa manehna jadi tukang ibadah ka Allah jadi hamba-hamba Allah solihin lain we di dieu nya lain we di dunia wungkul terus nepi ka alam malaikat nembus para malaikat ke sarua ngamulyakeun gitu ngagungkeun rame ngagungkeun kata jalma wa salisori katiluna wa salisu katiluna annahu sunakalapan jala kang ngajadikeun Allah kanjeun madkurun indahu dicaritakeun ditutur indahmu Allah dari sinman dakaroni fi nafsi dakartuhu fi nafsi wa man dakaroni fi malain dakartuhu fi malain khairun min mislihi min malaihi fatamma nikmatuhu alaika nomor katiluna ngajadikeun Allah ka anjeun teh dicaritakeun anjeun teh Gusti Allah dipeeling ku Allah selalu dibarengan jeung anugerah rahmat Allah meelingna ka Allah ka hambana ngadanguna Allah ka hambana adalah ngaganjar sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu milus samawati milus sami'a geus ngaganjar makna letterna kitu nya mana aslinya sami'a ngadangu tuluy ngaganjar jadi nyaritakeun ieu nyarioseun ngadikir mieling Allah kata jalma tuluy ngarahmat man saja madakarun si madikir ka kami deui jeung batin pinafsi dina hatena dakartu pinafsi meling kaula kasih jalma dina dat kaula wa man dakaroni fi malain sajama anu eling ka kami di tempat anu loba dikir di ngariungan loba kitu nya dikir bersama dakartu fi malain khairun min malaihi nyaritakeun kami nutur kata jalma di tempat anu loba leuwih alus tinimbang riungan eta jalma anu dohir batin elingna ka Gusti Allah sorangan dikirna gitunya tapi na dohir wungkul atau dinu loba dikirna tapi dikirna dohir wungkul tenepi kana hatena dikir jahare wungkul tenepi ka Gusti Allah hatena eta mah dibarengan di jerona dikir teh ku nafsu maka dorongan kana resepna dikir tina kotor nafsani jeung kotor setan nafsu we hayang rame dikir komo kitunya lamun dikir bersama didinya loba nu carerik asmilu mending diajar cerik hayang nyaho ngariung jeung dikir cerik moal teh nasan eta mah lain dikir anu dimaksud di dia dikir dohir batin nu di mah dimaksud teh nu dibere kaunggulan ku Gusti Allah dipitutur ku Allah di dan Gusti Allah eta mah dikir anu dohirna dikir batin oge milu dikir patamma nikmatuhu maka nyampurnakeun Allah kana nikmat Allah alika kanya bidikrika ku disebut anjeun indah Gusti Allah taala wala dzikrullahi akbar yang demi yakti hari eling ka Gusti Allah akbar hebat kira teruskeun mana-mana kalau zikrullah abdahu ari nyarioskeun ana atawa eling ka Allah ka abdina Allah akbar hebat min dikir abi lillahi taala tinimah dikir jalma ka Allah dikir Allah eling ka Allah kitu ka hamba Allah leuwih hebat daripada dikirna abdu ka Allah
Sahebat-hebatna dikirna jelema ka Gusti Allah, moal ngaluwihan tina hebatna dikirna Allah ta hambana Allah. Ruba umrin itasat amadu wa qad amdaduhu. Loba umur anu lila umur nama tapi saeutik penghasilan ganjaranan. Wa ruba umrin qalinatin amaduhu kasiratun amdaduhu. Loba di jaman umur nama saeutik tapi pamerintah Gusti Allah na loba. Orang nyuwunkeun mah panjang umur gitu nya bari loba padilah loba pamerintah Gusti Allah. Dan kejadianana geus jadi sunatullah aya jelema panjang umur kalah nambah panjangna catatan dosa, aya jelema anu pendek umur tapi loba padilah amal kahadianana. Aya di jelema anu panjang umur justru memang nambah panjang dikirna ka Gusti Allah, nambah loba dikirna Gusti Allah. Atau pendek umur gitu nya memang manehna pendek anugerahna ti Gusti Allah. Ruba umrin istasat amaduhu wa qallat amdaduhu. Jadi pikeun jalma anu geus tepi kana derajat wajdu manggikeun ka Gusti Allah. Allah mapadenan tilu anugerah. Di alam dunia lain dungkul jalma anu eling atau anu ngahormat ka jalma anu maribat ka Allah. Jelaskan dina sanes hancaknya. Ya kita biar jelaskan dina kitab sanes oge sering ketemu untuk orang bahwa sahaja jalma ayeuna anu keur ditakdir maribat ka Gusti Allah tuluy manehna ku Allah taala ditembongkeun ka hambana Allah. Maka jalma ngamuliakeun ngahormat katanya. Lain jalma wungkul makhluk sejen geus sarua. Lain anu hirup pungkul makhluk nabatat jeung jamadat oge sarua ngamuliakeun. Maksudna lamun jalma marifat ulin ka kebon, ulin ka pasar, ulin ka mana, ketemu jeung batu ucapan salam, berdoa keur keselamatan ka jalma. Pemohon istighfar ka Gusti Allah pikeun keselamatan ka jalma. Ketemu jeung tatangkalan, ketemu tangkal buat tangkal awi. Nah urang teu ngupingnya kitu nya. Amun aya jalma ulin ka kebon bari marifat ka Gusti Allah, ulin ka deukeut tangkal awi, si tangkal awi teh ucapan salam. Lamun cenah hirup teh hayang narangkul ka jalma marifat ka Gusti Allah. Dan Gusti Allah ditakdir jalma teu nguping. Watos kana sholawat kitu nya. Ketika sholawat Nabi dikumandangkan, ku jalma anu marifat. Sorana mah arek merdu. Arek teu ngeun hatena marifat Gusti Allah ketika maca sholawat. Maka timbul uangnya harum anu teu aya bangsa. Lain seungit minyak anu kapangikura. Seungitna teh. Mun jelema teu milu ngambil kadinya. Kunaon man sakitu li Allah stakila an ma'isati. Ku Gusti Allah ditakdir jelema mah teu bisa ngambil, jin oge teu bisa ngambil kitu nya supaya ulah katumpul ku menikmati seungitna sholawat kitu nya jadi pohon yang kehidupan bakal jelema lapar. Ku resepna ayeuna ngobrol jeung keong, ngobrol jeung kadal, ngobrol jeung tangkal buah gitu. Nabi Sulaiman kan jeung manuk ngobrol aya maneh di mana tadina. Oh kuring ti pulo anu, ini maneh aya di dieu mah. Di bawah cenah ku si anu cenah kuring ti sewak dirando ku si anu bawa dia. Ngobrol tanya Nabi Sulaiman. Jeung manuk ge jalma anu marifat hakikatna seluruh makhluk gitu nya menghormati menghargai gitu nya. Memohon ampun ka Gusti Allah pikeun eta jalma anu marifat. Lain jalma wungkul. Tapi makhluk-makhluk Allah nu sejen jamadat atau nabatat atau hayawanat gitu. Eta kabeh dalam bentuk rahmat eta jalma. Ketemu jeung domba, ketemu jeung kuda, ketemu jeung naon we. Kumaha maksudna? Urang ayeuna ningali ya hiji makhluk, ulin ka hiji tempat, ketemu jeung makhluk, katingali indira cenah Allah dibalik ka makhluk, langsung si makhluk teh menghormati. Rat enak kana hiji gedung, katingali beulah di gedung teh apa sifat Allah, si gedung itu teh nyawana ruh jamadatna teh kitu nya. Menghormati uluk salam ke orang hajat. Mengulang ulin ke tempat-tempat satu hewan seperti karagunan atau kasapari pokoknya. Ketemu jeung maung katanya. Ketemu jeung orang hutan. Pas orang ningali langsung katingali aya Allah ngai harta beulade teh eta makhluk langsung si makhluk teh menghormati ka urang.
Ningali makhluk kumpul teh Allah. Salakna gitu. Si makhluk teh kita temah ka urang. Jadi mendoakan karena doa, kalian mendoakan keselamatan ka urang gitu. Nah, kehormatan di zaman musyawarah seperti itu. Bari rahasia luar biasa. Terang kurang ngabri lawan tema di Ragunan ngabri. Yang jelema aya ratus aya ribu napanya, tapi ka 10.000, 15.000 sampai jelemanya asup ka Ragunan itu. Sana terang ya, buating didinya teh jelema-jelema anu marifat. Dina walasan ribu eta teh. Urang ulah suudun ka jelema. Urang kudu husnudon buat teuing si anu mah. Katinggalin kitu teh buah marifat, buah bermusyahadah. Dengan kitu urang supaya ningkatkeun kitu nya karena kamarifatan urang karena tata keruban urang ka Gusti Allah. Ulah kalah orang menjadi kawan wah jelema teh mau maksiat malulu atuh mah eta mah jigana daroraka malulu sih ayeuna daripada orang ayeuna sudon gitu mending husnudon keur ningkatkeun kitu nya volume dikir urang teu ningkatkeun volume takarub urang ka Gusti Allah da Allah teu bireupkeun Allah gampang nyieun jelema di tengah-tengah anu goblok seperti tempat rekreasi aya di dinya jelema anu dikir ka Allah anu katanya Al-Qur'an datana min baini farsin wa damin bain labanan khalisan saibun bisarifin di antara dua najis maka timbul susu anu suci gitunya padat gigi ngeunah diinumna tapi dinya kene saruang didinya di Ragunan saruang didinya di Ancol gitunya sarua we nu di asup ka Ancol ka di ruangan didinya aya jelema nu maksiat wae goplah wae aya kantuna di Allah nakirkeun duka tukang penjaga naon tah juga tukang penjaga malu-malu, begitu juga tukang penjaga singa laut gitu, juga tukang usaha atau pengunjungnya gitunya. Insya Allah ini itu manusia susu, anu bisa langsung pikir marifat Allah di tempat-tempat maksiat di tempat-tempat goblah gitu. Nah, anugerah itu padol ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mu'minu Allahumma sholli ala eta saya tinggali. Atawana wamin sama mana hancana lan kurunganan non tidak tanbihun jasan karena judul al-mu'min itu kan ciri nabi al-mu'min ya eta atas tah katun judul tah al-mu'minu eta al-mu'minuna. Bismillahirrahmanirrahim. Pun Ibu Sodik atasnya. Nama teman Ibu Sodik. Ini kantun tanbihun. Bismillahirrahmanirrahim tanbihun hari hiji peringatan peperi. Sok dicarioskeun kitu nya. Eta teh jadi mengingatkan ketika orang ayeuna hati terus berjalan ngagolak katanya hati orang teureun kal kidri pigilian ihatan gitu nya hari hati itu seperti kan didir pakai ngadong cai terus dipanaskan gitu nya kompor nyala-nyala terus cai na dina didir geus panas tinggal dikurang si udara gitu nya terbakar dina didir teureun ieu canapi kalau geus muncul deui janab kita lebih kurang muncul deh, itu hati gitu. Dibuktikan anak gitunya, di ngadongeng. Nanti kalau ngadong loba batu, cat anggus sih, datang lagi dongeng saja. Ini cat anggus datang lagi gitunya. Cerita saja. Hati menggambarkan bahwa hidupnya hati gitunya, kagiri pikiran ini. Tadi neng gue neng urang, ngagolak nah hati ngagolak pikiran gitu. Nalika urang cicing, nalika urang kerjalan-jalan, nalika urang kumaha. Ayat tanbih peringatan hati-hati. Anu di Al-Quran wa kuntum ala safahu rabbina nartanya awas hati-hati maneh teh seakan-akan aidina galengan atau na grewer neraka amun urang lengah bisa digebrus awas hati-hati amun cara di kendaraan mah gitu urang tempat berjalan gitunya di jalan anu liku-liku terjal gitunya nanyak mudun gitu yang belokan-belokan jalan sempit kendaraan banyak macam hati-hati tanbih orang kudu benar-benar tepat ningali garis jalan gitunya kurang kudu tepat pengelolaan penting. Di mana garis anu putihna gitu, tengah anu gigir gitu kiri kanan. Ulang-ulang moncor tidinya, ulah keluar tidinya. Terus tinggali di hareup. Aya rambu-rambu gitunya. Aya palang-palang gitu nandakeun aya jalan kereta.
aya jalan gitunya liku-liku mudun jeung sajabana, aya jalan mah tempat lewat jelema gitu. Itu hati-hati rambu-rambu. Lamun urang ayeuna teu ngagugu kana rambu-rambu cilaka di jalan gitu. Pugu di hareup aya tanjakan gitu, ayo we dina opat teh kumaha ke mundur deui mobilna tuh. Bisa dikebrus ka jurang gitu. Di hareup aya tanda-tanda jalan digurat-gurat itu tandana jelema loba liwat tadinya. Ayo digas terus. Bisa nabrak batur gitu. Jadi tanda eta peringatan. Hati-hati urang dina segala kalakuan, keur salat, keur di masjid, keur di imah, keur di salat di mana, hati-hati kudu ningali rambu-rambu. Di mana katingalina tina motor? Motor urang mimitina tidinya. Ayeuna ka sama motor naon dieu teh? Ka masjid motor naon dieu teh? Lamun teu dikaji tidinya kan tina motorna, urang nyawa-nyawa teh mesti gebrus dina motor nafsani. Motor setan teh teu dibaca. Berangkat ke pengajian, teu dibaca ku urang itu berangkat make motor naon? Cek ieu mah teh hayang ngariung we, dari masjid ketemu jeung babaturan. Nafsu katanya. Atau cina hayang nama ilmu ya. Nama ilmu ngaji. Alun lagi gitunya. Hati-hati, nafsu urangna. Kalau urang teu ngabaca kana rambu-rambu eta tanbih gitunya. Eta hati-hati, ge bisa-bisa urang geus asup takubangan nafsu padahal dohirna ngaji, dohirna salat, dohirna mata Quran upamana. Geus dina kubangan nafsu urang teh nyaho kana rambu-rambu. Waduh nincak dasar sangeunana gitunya. Nyaho di hareup teh belokan, parituna jurang nya. Ya bisa dijebur gitu urangna. Jadi hati-hati. Ya pokoknya bisa dina urusan ibadah. Al ibadah lima awadah wal mahabbah likurbi. Urang sing bisa jadi jelema nu geus nepi kana makom mahabbah. Lantaran lamun ayeuna masih keneh dina makom ibadah urang terus hayang tutukuran wae, hayang ganjaran dohir, hayang alus pare, hayang maju dagang, hayang sehat badan, hayang sehat keluarga, jeung sajabana gitunya. Tutukuran mata ketul ibadah teh aya mahabbah mah teu aya teh pikiran gitu. Suganina salat hayang menang surga, salat hayang sinna jadi selamat dina alam kubur mah tamehna mah taqarrub we, ari diri wungkul ka Gusti Allah. Hati-hati. Lamun urang ayeuna berjalan sehari-hari urang ka sawah ka mana? Ka sawah ya hayang loba pare. Hati-hati tah. Moal dong ibadah eta mah naonan. Udangna mungkin bisa jadi nafsu gitu nya. Tapi lamun urang ayeuna ka sawah, parobahnya ngarikeun diri ka Allah, termasuk ngarikeun diri ka Allah, teu ngalamet ngarikeun diri ka Gusti Allah, sekadar ngalang-lang oke kitu nya pare keur koneng sore-sore kitu nya urang ulin ka talengan. Geus tarungkul pare nangis karoneng kitu nya. Bari takrub ka Gusti Allah, eta mah teh aya tutukeun. Tapi bisa mahabbah supaya jadi urang takrub bungkul ka Gusti Allah. Tujuan naon? Yang takrub ka Gusti Allah. Kana anu tina kotor tadi ngabuat dengan tujuan dunia akhirat, tujuan akhirat tunggu, tujuan raja dunia jeung raja akhirat. Nu kalima teu aya tujuan illa taqarrub, aing taqarrub ka Allah, ngarikeun diri ka Allah. Ruku taqarrub ka Allah, sujud taqarrub ka Allah, baca Quran taqarrub ka Allah, berangkat ka pengajian taqarrub ka Gusti Allah, maca kita taqarrub ka Gusti Allah. Salat taqarrub segala rupa lakukeun urang tuh deui kecuali taqarrub ka Gusti Allah. Insyaallah lamun geus nepi ka matinya tah urang jadi tenang. Tenang teu loba gangguan. Setan gitu yang mal bisa moncor. Asup karena di urang anu geus taqarrub ka Gusti Allah lantaran hatena caah. Ai setan sifatna poek. Ai taqarrub ka Gusti Allah sifatna caah. Modaekeun setan asup anu caah. Lantaran manehna poek kitu nya. Modaekeun asup anu caah. Tapi lamun urang ayeuna keur hayang dunya atau hayang akhirat atau yang rajin jadi raja dunia, yang jadi aulia apa namanya dirinya rawan gitu nya, rawan gangguan. Setan gitu masih kene senang gitu nya kajaman ibadah tapi tujuanna lain taqarrub. Masih kene bisa manehna ngaganggu, masih kene manehna bisa dibebaskan ke Gusti Allah, ceuk anu bisa ka Allah. Karena di kamarina mesti diponis gitu nya iblis setan diponis ahli neraka, manehna narima ngeunai permohonan. Gusti abdi nampi kana hukuman ti Gusti abdi jadi ahli neraka, ngeun abdi menta naon si iblis? Menta aya ngaganggu ka Bani Adam sapanjang hirup, ceuk nu bisa cek Allah. Dina tujuan dunia bisa ku Allah ku setan diganggu. Tujuan dunia akhirat bisa diganggu. Tujuan ayeuna akhirat tunggu bisa diganggu. Yang surga yang naon kitu nya. Tujuan di dunia jadi raja waliullah, tujuan di akhirat jadi pemimpin di surga bisa diganggu. Hiji anu teu bisa diganggu nyata zaman geus nepi kana zona hakikat anu aya dina khatar rabbani disebutna hajis. Pakan sehari-harina taqarrub bungkul ka Gusti Allah. Teu bisa ta eta mah. Ceuk anu bisa cek Allah, teu bisa mah teu bisa. Laisa alaihim sultan, cek Allah dina Al-Qur'an. Teu bisa. Setan ngajajah ngaganggu ka jalma anu taqarrub bungkul ka Gusti Allah. Hati-hati nya tanbihun tade
namun ibadah ayeuna karena tukeran kosong atau bisa jadi doraka, namun ibadah karena mahabbah buahna jadi takarrub ka Gusti Allah eta anu bener. Wa abidun ay nasikun. Wa abidun terus ay nasikun tegasna ibadah anu cepel dina ibadahna yani al-aminu alladzi ya'malu ngamalkeun nabi ala khilafil hawa nafsi nyulain kana hawa nafsuna tadi menirubi ngaran ibadah teh nya ara ibadah teh kitu nya talun abdi ala khilafil nafsi tadi menirubi wa huwa yabid el abid annadiru ningali wujud di nafsi kana dirina atau di mana tali walin kana tukar amali kana tukar amal kasi abid gitu ibadahna anu manehna kitu nya ningali kana amalna tuluy sageus amal mayana menta ganjaran menta tukeran tina amalna aya ujrati sageus ganjaran amal minal qasrat kama asara muallif ilai bi qolihi al ibadatu jamu ibadatin wa al qalu mukhaliful hawa nafsihi pagawean anu nyulain kana hawa nafsina dilai kana Allah taala lil muawadati kana tukeran aya ya judul amali karena ganjaran amal fi dunya wal akhirah kama qala Allah taala manjabil hasanati fala asar amsalihah mina berpegang teguh kadinya saja anu ngalakona hiji kahadian maka Allah mere 10 ganjaran. Eta teh dibere teh nya nu nepi ka Allah teh. Nu nepi ka Allah nyangsan dina tujuan, nyangsan dina nafsu, nyangsan dina dunia, nyangsan dina duit, ila sabiniati dikir nepi ka 700 tikelan. Dikodi ilasihat hitung-hitung kumaha ilas amal. Wasu yang husna amal wa kira inatina itu ilas jeung husu. Wal mahabbat mahabbah lil qurbi kerari tarik jadi ka Gusti Allah ajri qurbi lati. Karena ada ketena si abdu bila kau Allah Ta'ala takarrub ilaih wadi tujuan ke takarrub ngumpul ka Gusti Allah Ta'ala bisirkin kalau bener-bener takarrubna wati hadin jeung sungguh-sungguh dina takarrubna wa ilasin ikhlas niat lau karena Allah Ta'ala tak orang kudu bisa milih bener-bener nah ibadah urang teh karena tutukeran atau ibadah urang teh karena mahabbah nah urang teh takarrub ngumpul atau aya hal lain gitunya lamun ayeuna di luar takarrub gitunya hati-hati rawan dirinya. Jadi sangat rawan gangguan setan. Hiji anu teu bisa ku setan didobrak nyata anu geus tujuanna takarrub bungkul ka Gusti Allah. Nu sejen-sejen mah nu hayang jadi raja dunia, raja akhirat masih bisa diganggu. Nepi ka ayeuna jelema loba nu ngaku wing waliullah, wing malaikat Allah jeung sajabina. Eta rawan kitu nya kecelakaan. Tandih hati-hati itunya setiap orang berbuat sesuatu tingali nah ieu teh takarrub atawa lain. Pemerintah takarrub bisa jadi diganggu setan. Al-mu'minu ala amsati aksamin ari mukmin kabaikan 5 bagian. Allah alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.